mun mas santri mah diteke bi tuka ganti bi taka kobil tuh jadi ganti tuh teh kobil tah jamblang ya Allah ami teh ami bodoh aya ami aya umi beda ari ami mah bodoh kata toloyo ari umi mah bodoh tapi teu ngamalkeun nah Al-Baqarah wa minhum ummiyuna la ya'lam ari ami mah bodoh ami ya siap kawin isukan siap Pak teu hees aku penting teh yang geura isuk mohon da ngadaguan sajam teh 1 tahun setengah aja uling gasahan ganti baju ieu buka di ganti deui buu ke kanan keun ka kiri keun baru we bibir dilepenan heula sagede diuk dina ruang akad itu karasan dina panggungnya akad nanti ke kantor KUA ada caranya kopi dari itu cek naib teh tiasa teh ijabna tah tiasa Pak nemean da oh kayak turutan bapaknya mun cek itu teh jangan bapak nikahkan anjen ka putri kandung bapak pas sama kayak di mana tepak ku bapak turutannya ya gitu tepak ya ku naib dengan nepak baru lain nampi abdi nepak deui nepak deui ka naib gagal paham data pa naib teh kesel meureun kakarak saum hirup ngawinkeun nepak pingpi kehet mah cek naib malikin kehet mah teh jadi jang ijab kabul kawin eta dipake gelut eta panggung eta ku naib jeung panganten lalaki tika runtuh panturutan bapak kehet mah berak kabeh imut nya teh ngaji teh ya lajeng wasartu sihatil ijabi wal qabuli kaunuhuma bila faslin ya. Syarat ijab qabul ulah kapisah. Ijab dan qabul harus nyambung. Teu meunang kapisah ku kalimat nu teu aya kaitan jeung akad. Itu syarat. Sami panya teh ulah kapisah teh dina nikah unggulnya. Tingalina jual beli ge sami. Wasartu sihatil ijabi wal qabuli kaunuhuma bila faslin syarat tadi kan syarat jual beli syarat ijab qabul terjadina bila faslin harus nyambung jadi beres ijab langsung qabul marukna kawin ya unggulnya bisukutin tawilin yaqong bainahuma ulah kapisah antara ijab qabul ku cicing anu lila nu terjadi antara ijab qabul cik nu ngajual teh kaula ngical motor ka anjeun kana hartos 10 juta jempling we ngaulang bener meuli teh culak cilek ilahkeun mang qabul tuh mang oh nampi abdi oh teh jadi balikan deui nasana coplok syarat teh nyambung balikan deui seset deui daripada jual beli fasid ruksak bi khilafil yasir beda upami ngadauna sakedap kaula ngical motor ka anjeun kana hartos 10 juta nampi abdi kae heungul mah teu nana sagedeung teh ieu masuk aya ning naib penyiksa panganten geuning jang begitu nampi abdi langsung nyanyang eta teh beban psikologis teh jang diincer gitu antara gitu dibayar pas cek mimpin tek pemiton kon nabi abdi jadi can beres pan jangan cepet-cepet cek bapak kudu langsung ya dibayar kontan nampi abdi padahal mah aya sukut kosir mah teu naon dibayar kontan areng apa nampi abdi jangan teu nyambung sia teu ngaji gitu carekan naib da kepala nya salah jeung na wala takhalluli
wala takhalluli labdin ajnabiyyin atau kana bila paslin dak JR macan wala takhalluli labdin ajnabiyyin syarat antara ijab jeung qabul teu meunang kapisah ku ucapan ajnabi. Apa ucapan ajnabi? Ucapan nu teu aya kaitan jeung akad. Di alam yakun min muqtalahu. Ada kieu. Abdi ngical motor ka anjeun kana artos 10 juta. Mun kan motornya bisa dia ngobalap pada di mau digentok rapot ke mah ngabul. Oh, lamang teh kumaha itu. Dekrek kabul heula gitu. Mereka kaula ngical motor ka anjeun 1 unit kana artos 10 juta. Ieu motor teh kengeng ngadang-danan jang nya. Terus dicara ka bengkel lagi resmi gitu nya. Pajakna geus beres, bana weuteuh kabeh. Ngahulang we rek meuli teh. Haye mah bangus tuluy. Eta kan lapad ajnabi, lapad nu teu aya kaitan jeung akad tidak boleh dong. Mafhumna, kumaha kieu? Kaselangna teh ku ucapan nu aya kaitan jeung akad. Eta mah teh naon? Kaula ngical motor 1 unit ka anjeun kana artos 10 juta, mudah-mudahan barokah kobil tuh. Jadi eta mah. Sabab eta doa aya kaitan. Aya ulah nama ulah saya nama. Pamening-meningin. Wala min masolihi teu aya ucapan anu wala min masolihi eta ucapan teh lain tina kamaslahatan akad. Wa yustaratu aidon ayatawaffaqu maknan lalabdon disyaratkeun deui versi patumuin nya pami nu dikurungan tadi versi qurratul ain disyaratkeun deui ijab jeung qabul teh kudu akur makna walaupun beda lapad mangga. Yang penting berisiki ya. Ari nu ijab ku bahasa Arab, ari nu qabul ku bahasa Sunda jadi asal satu arti gitu. Cile. Ya Zaid ankahtuka wa zawajtuka binti aina Hindun misalkan bimahri khuli dahabin aina sab'a goromatin. Ya. Cik teh. Nampi abdi nikah jeung kawin putna jadi eta nu ijab bahasa Arab nu qabul bahasa Sunda tah ieu coret aya nanyakeun ngan atawa nu ijabna teh bahasa Sunda nya jang jaed bapa nikahkeun anjeun ka putri bapa wasta markona kalau mas kawin perhiasan emas 10 gram kontan nu hampir teh saya terima ku wasen Indonesia jadi rasabna wa yustarotu aidon ayatawaffaqu maknan la labdon. Keunaya lapadna mah beda oge, ieu Sunda, ieu Indonesia, yang penting maknana sami tujuanana. Jadi ku meunang coreta. Paingan urang kawin teh engke ilmu heula nu penting mah nya. Kenanyakeun ka Pak Ustad. Pak Amil, abdi mah teu tiasa bahasa Indonesia bari ku Sunda. Oh, kudu Indonesia ulah kitu Amil teh. Sambil Jawa Jim sih. Jadi setidaknya orang naroskeun jang boga referensi dina Fathul Muin cik urang teh Fathul Muin juz ka 3 halaman 1 tak kieu cara lapatna beunah. Terus anu naroskeun ka Akang mun ditanya deui kan. Kang cenah aya jalmi teh keur kodo saum. Mohon terus cenah dibatalkeun we nya. Ngabatalkeun teh jeung bojo wajib kifarat henteu. Da kodo statusna eta. Coretna teh ngan Busrul Karim. Busrul Karim teh teh anganepna busrolana pan. Nil nalmuna. Ya. Arupa-rupa aja. Bisa-bisa seuri ngerawet ngora pada cemberut wae mah wajah ekstrim. Bisin naroskeun bisi urang menghadiri akad nikah nyata aya kitu pan pas aya kitu abdi mah teu tiasa bahasa Indonesia bari ku Sunda we nya
panganten pameget karena sebab kawin ke orang Jakarta, saya mah nggak bisa bahasa Sunda. Ya saya juga nggak bisa bahasa Indonesia. Malah. Mun batur ngomong Arab urang ngomong Sunda aja. Enta anti waladukan. Celana ganti waladukan. Orang ngomongnya dukanya ada gitu. Ngomong apa kamu? Ya kamu ngomong apa? Itulah elet jadi santri. Falau qala bi'tuka bi alfin fazada au naqasu lam yasiha lil mukhalafah. Mungkin ya. Ari nu ngajual teh kaula ngajual ieu barang 1000. Aya cek nampi abdi meser ieu 2000 teu sah eta. Namargina eta malapad teu akur makna teh sami teu jadi. Abdi ngaical ieu motor 1 unit kana artos 10 juta. Nampi abdi meser ieu motor kalau aja 20 juta. Teu jadi. Lam yasihat alasan teh sana lil mukhalafah teu akur. Auna koso abdi ngical ieu motor 1 unit kana artos 10 juta. Nampi abdi meser ieu motor kana artos 5 juta. Ngurangan teu sah deh. Awa aksihi aw bi alpin halatan pajal. Ada kieu abdi ngical motor 1 unit kana artos 10 juta kontan. Nampi abdi meser motor 1 unit kana artos 10 juta nganyu. Teu jadi eta. Lil mukhalafah. Atau awaksihi jumpalikeun. Abdi ngical ieu motor 1 unit kana artos 10 juta nganyuk. Nampi abdi meser ieu motor 10 juta kontan teu sah deh. Papan untung lain untung. Nah ieu mah akadna mukhalafah. Teu aya tawafaq teh luhur. Hiji sah jual beli kedah ijab qabul. Syarat sah ijab qabul hiji bila faslin. Antara kalimat ijab jeung qabul tidak boleh terpisah dengan kalimat-kalimat yang tidak ada kaitan dengan akad. Udah matan. Kedua, syarat sah ijab qabul teh wa bila ta'likin. Ulah ayat taklik, ulah dikuat kait kanu sejen. Jadi syarat sah ijab qabul nomor kahiji bila paslin, nomor kedua bila taklikin. Ulah ayat taklik, bala yasihu mahu tesah jual beli upami make taklik. Pada kieu in mata bi faqad bi'tu kahada. Cek lamun bapak saya maut kaula ngajual ieu motor ka maneh teu jadi. Lamun bapak saya maot eta taklekin. Lamun bapak saya maot nah ijab gitu patut gitu nya. Tong jadi. Lamun Sahrini datang ke Kobo mengemis cinta. Saya mah arek naktir maneh bubur sarip. Teu jadi seteh oge taklek namanya. Tong make taklek atuh. Dua tanya syarat ijab qabul nomor kedua jangan pakai taklik. Kedua wala takitin. Syarat sah ijab qabul tidak boleh dibatasi oleh waktu. Takkit disebutna. Pada kieu bi'tuka hada sahrum nya kitu. Kaula ngajual motor ieu 1 unit ka anjeun sabulaneun. Nah ngajual sabulaneun berarti jual belina dibatasi dengan waktu, tidak boleh teu sah. Jadi teu sah ijab qabul dibatasi dengan takkit atau dibatasi dengan waktu. Teu sah. Menang, bisa ditanya ke mitah jang. Hayang ka anak bapak, jawablah pertanyaan. Kumaha ku bada bangke lauk kayaknya. Ah gampang eta mah Pak. Halal jang abdi haram jang bapak. Culang pan jawaban Pak eta mah. Hukum eta mah teh bisa dirobah. Manya bapak nu melak teh kebagian pisan. Pan namanya sapotong Pak, kata sapotong di aya. Illa rosah Pak. Kecuali huluna. Oh jadi bapak kebagian huluna. Minantu daging ke tukang. Pan bapak punya bapak huluna, apa hulu teh rosun Pak Arab nanti.
Simpangna rois pimpinan pan bapak teh pimpinan. Oh kaharti begitu mah. Tipu kuminan. Giliranna jang urang meuli doma ieu jeung bapak. Ayo Pak. Bara domana 5 juta, 2,5 ewang jadi Pak. Meuli. Abdi mah ka tukangna nya Pak. Nya bapak hareup mun sapotong ewang cirian gurat geus spidol. Dan teh domana teh ngaruksak pepelakan batur, Pak gantian. Daku belah hareup ruksak naik ku bapak. Pepelakan batur imet bayana bapak. Dan teh hamil domana teh ngajuru ngabdi Pak. Pan biji lagi ti belah tukang. Eta minantu cerdas aja. Ya Allah. Cek mitohana teh bekal 5 minantu kiai pae. Istina. Banyak ceritanya dina fikih. Wa surito fi akidin ba'ian kana au mustariyan taklifun. Lajeng wa surito jeung disyaratkeun fi akidin di jalma nu akad. Berarti ieu mah jalma nu transaksina. Taklifun kudu balik berakal. Syarat aja. Syarat orang yang melakukan akad jual beli itu harus balik dan berakal. Syarat. Akid. Akid di sini 2, bai'an karena baik penjual au mustarian atau pembeli. Mau penjual, mau pembeli disyaratkan sudah balik dan berakal. Syarat. Fala yasihu aqdu sobiyin, tesah transaksi na budak. Budak sudah ka warung. Can balik deui nya. Pamasakeun cuenya sabadeng. Paeh budak lagi. Katingang cuet. Entong. Tesah jual beli dilakukan ku budak nu can balik. Nasabna tabrakan jeung syarat. Kudu geus gede we. Kadua wa majnunin. Tesah nu ngalaksanakeun akad orang gila. Nama kita berakal. Anu gelo nyampeurkeun. Halo. Dia pangolikeun gorengan nya. Teu jadi jang, teu jadi. Teu sah. Maksudna wasurito pi akidin taklifun. Disyaratkeun di zaman nu akad kedah taklif, kedah balik berakal. Entak tong tutah titah balanya ke budak leutik teu sah. Nih pangmesterkeun rokoknya sabungkus. Mana Pak kuliah anaknya? Kuliah keluar udah dibelikeun. Mana neng ududna? Nah, tadi an tukang balon kena balon kan tuh dikan. Kacau. Wa kada mimukrohin bigori hakin. Nyakitu ditesah. Ijab kabul atau jual beli dilakukan ku zaman dipaksa, diancam, jual sih, mun teu dikadek sabuh. Teu jadi teh ijab kabul. Hayu sia kabul sih, mun teu kabul sih aya sih. Waing beung sia pinah kana tak-tak. Teu jadi. Tapi bigori hak tuh jang bahasana ge. Teu sah teh jual beli dilakukan ku dipaksa lamun teu aya hak, aya hak mah teu naon. Mana nya aya jama boga hutang geus jatuh tempo berarti kan kudu dibayar tah jual hese dari jual sia koe gepeng eta mah aya hak teh na ulah sote teu aya hak pan perjanjian geus beresnya abdi ngagadekeun motor nya sataun upami teu katebusan mangga milik maneh ternyata geus sataun teu katebusan teu ditebusan wae ancam teu naon eta mah. Jadi mukroh na ge dipaksa kitu naon? Jual. Duh pas sakieu-kieun aing ge sakitu-kituna. Teu naon. Eta kalimat bigori hakna sia. Mafhumna kieu berarti goerna piceun upami mukrohna bihak sah. Teu sah teh mukroh bigori hak. Lamun mukroh bihak mah sah. Aya hak. Ini ada midi doh. Hiji syarat jalma nu jual beli kedah taklif balik berakal. Nomor kedua wa islamun litamalluki rokikin muslimin layak tiku alaih
Kedua, syarat jalma nu ijab qabul, syarat jalma nu jual beli teh kudu beragama Islam. Lamun konteksna rek jual beli abid nu beragama Islam. Aya abid beragama Islam, budak abid beragama Islam. Nah, berarti si pembelina kudu beragama naon? Islam. Sebab lamun ayeuna abidna muslim dibeli ku jalma muslim, maka pas dibeli bakal merdeka. Mentak disyaratkeun jalma anu ijab qabul yang transaksi abid muslim harus beragama Islam. Ari teu aya kaitan jeung abid muslim teh naon? Urang jual beli jeung non muslim sah. Urang sok beli pakaian ka Cina da teu syarat. Teu syarat kudu beragama Islam, yang penting taklif. Urangna balik, Cina na balik beres. Urangna berakal, Cina berakal, teu aya syarat agama Islam. Kudu syarat Islam sok. Lamun kita lamun litamalluki rokikin muslim disyaratkeun ayeuna pembeli kudu beragama Islam teh lamun rek jual beli abid muslim. Mafhumna lamun urang jual beli jeung kafir jeung Cina sah-sah saja da teu disyaratkeun kudu beragama Islam di dieu mah. Yang penting baik penjual atau pembeli balik berakal teh beragama Islam. Teu naon mah urang masuk. Kanjeng Rasul jeung Yahudi jual beli. Kanjeng Rasul pernah ngagadekeun ayeuna ngagadekeun embe jeung gamisna ka Yahudi. Teu naon. Pilu Nabi hujah jeung Rasul bikin. Kadua, wa kadza yustaratu aidon islamun litamalluki murtadin al mutamad. Kadua, pembeli disyaratkeun beragama Islam bila mana rek meuli abid murtad. Abidna asalna Islam, kemudian ayeuna murtad, dibeli kudu beragama Islam, yakin bakal Islam deui. Ka disyaratkeun deui. Al mutamad. Lakinil ladzi firraudh wa asliha sihatu ba'il murtad lil kafir. Tapi cenah lamun ningali kaul nu aya di kitab Ar-Raudhah karangan Imam Nawawi jeung matan Ar-Raudhah sah ngajual abid murtad ka jalma kafir teu naon. Nah margina kafir jeung murtad mending kena kafir banding-banding nyebut ai murtad mah pan muslim heula. Sabab murtad mah disebutna hayawan guer muhtaram cik sapina. Makhluk hidup yang tidak dimuliakan oleh agama, murtad. Karena pernah ngalaman Islam gitu. Disebutna pangbutut-butut kufur adalah murtad atau riddah. Riddah orangna adalah murtad. Orang yang keluar daripada agama Islam. Walitamalluki syai'in min mushafin yakni makutiba fi Quran. Tingalikeun. Disyaratkeun pembeli harus beragama Islam tilu surah. Hiji bila mana rek ngajual abid anu beragama Islam. Kadua bila mana rek ngajual abid murtad anu tadi Islam. Katilu bila mana rek ngajual kaligrafi Al-Qur'an. Bila mana rek ngajual Al-Qur'an, bila mana rek ngajual kaligrafi Al-Qur'an, disyaratkeun pembelina harus beragama Islam. Lamun lain beragama Islam diledek kana kaligrafi urang. Ejes mah. Walau ayatan sanajan ayeuna kaligrafina satu ayat. Satu ayat kan Al-Baqarah mah panjang man terakhir. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidaini ila sama maktub. Ayat tentang jual beli, ayat tentang sekretaris jeung sajabana. Nah Al-Baqarah panjang-panjang ayat eta. Saayat ge panjang. Beda jeung kop pondok saayat kitu. Mohon kop geus sakitu. Al-Quranul Majid, Yasin saayat. Cocok jeung imam tarawih mah. Tereh. Oh dan dina Fathul Muin juz kahiji sabada Fatihah teh disunatkeun maca satu ayat. Satu ayat, paling utama 3. Kunaon make 3? Sabab pangponok-ponokna surat Al-Qur'an Al-Kautsar 3 ayat. Teu aya di pangponokna teu aya. Jadi saayat ge jadi. Yasin Allahu Akbar. Gancang amat. Kalau Bogor mah lewat. Teraskeun ya. Sae. Bismillahirrahmanirrahim. Nun Allahu Akbar. Hama. Hamim setina. Hama. Jam
Allah kadenya sok seuring di jalan di pasarnya sok anu aya calan kaligrafi Yasin, kaligrafi ayat kursi, kaligrafi Al-Qur'an. Wayahna eta pembelina harus beragama Islam syarat. Aya meser meh. Tinggal pamunten ada beda kan Islam memancarkan aura kan ya. Aura-auran. Ini berapa? Bapak Muslim? Gitu no. Oh jangan tanya gitu, hukum Pak. Saya tidak akan menjual kaligrafi ini kepada non muslim. Oh kalau gitu saya muslim, mana KTP-na? Periksa. Nah gitu sing sak. Begitu sebaliknya, mau terus melina keket. Saya mulai capek. Tuh gagah, tuh kan, tinggal kan. Oh pembeli disyaratkan beragama Islam itu tilu surah. Hiji bila mana rek menjual abid yang beragama Islam. Kedua, bila mana rek ngajual abid murtad nu tadi Islam. Katilu bila mana rek ngajual kaligrafi Al-Qur'an. Lamun jual beli pakaian asin teu naon eta mah jeung Cina oge. Lebih murah komoditi Cina mah nya. Sok banget. Lajeng wa in usbitat ligori dirosa tuh nya kamu kalau sayuna sanajan ditetapkan bahwa kaligrafi ini bukan untuk bacaan yang pajangkeun pokokna mah syarat ngaran ngajual kaligrafi Al-Qur'an yang membeli harus beragama Islam syarat. Wa yustaratu aidon adamu harobati mayastari ala taharobin disyaratkan di versi Fathul Muin bila mana urang ngajual alat perang, bila mana urang ngajual senjata disyaratkan pembelina lain musuh. Syarat ya mah ngajual bedil ka musuh atau dicobaan teh emang urang atuh. Sing cerdas atuh. Pak, ieu calanan bom nya. Meulina teh musuh tong dijual ka dinya atuh. Ieu mah. Jadi urangnya produsen senjata teh apal pikih. Kira jadi senjata malikanan dunungan. Syarat eta. Bila mana urang ngajual senjata alat perang yang membeli disyaratkan bukan musuh urang. Di tamiang meuli kena tamiang. Kasaepin teh nya. Alat perang teh contohna si saep. Saep teh saep pedang. Loba di pake ngaran. Saepul Bahri pedang lautan. Oh. Saepul Malik pedang raja. Saepul nanti. Saepul Darto. Pedang helm. Sayap loba sayap mana? Saepul Lutfi itu ajengan Toronton. Ieu mah beda dengan dalang. Jualan mah pasaran. Da. Di tokoan dia mana? Keun antepan. Warumhin kadua tumbak. Alat bisa teu nyaho. Neng terang tumbak teu? Ata Arif apal tumbak teu? Maaf teh lumpang. Lain mutu tumbak. Wanusabin panah. Watursin tameng anu jiga naon nih kan. Mun perang enak zaman baheula nih anu cekal nalungun kencan kos nyiru nih kan. Memang eta mah nyiru da yang hetet tameng ya. Yang nakisan geuning kan. Nabi Daud pan ahli nyeun senjata. Wa allanna lahul hadid. Kana Nabi Daud mah beusi teh leuleus ya. Nyeun bedog teh kana kelek paut jadi nya. Urang mah kana kelek bea kelekna. Daud mah leuleus. Mentak doa Nabi Daud mah lamun dibaca ku hiji pamengget sekeras apapun hati perempuan akan lunak. Mangga akan jatuh ke pelukan. Mangga buktos ge. Baca ku santriat ditinggali. Santriin gondrong bakal dicukur. Leles. Baca ku Darto keukeuh. Ya Allah. Wadurin jeung baju besi yang wakholin kuda bihilapi goiri alatil harum walau mimma tata'ata minhu kal hadid idlayat ayanu jaluhu mudatah robin bihilapi kieu beda deui disyaratkeun ngajual alat perang ulah ka musuh beda deui jeung lamun ngajual bahan bakuna
eta mah teu naon. Jadi ngajual bahan baku ka musuh teu naon, da teu setiap logam dijadikan senjata. Hadid kan logam mulia emas kan. Loba di urang kan ngajual logam, ngajual besi. Misalkan ke Amerika da teu kabeh dijieun alat perang gitu. Ari ngajual alat perang mah geus ece sebenarnya bahan bakuna. Beuting eta mah dijadikeun besi jang coran, beuting dijadikeun naon gitu. Dan naon bihilap gitu nya. Wa yasihu bayu ahli dimmi aipi darina sah ngajual alat perang ka kafir dimmi. Kafir dimmi teh kafir anu cicing di negara Islam, kemudian ayeuna ngadon jual beli tapi tidak menciptakan ayeuna kariweuhan. Eta mah nyaman biasa, mematuhi undang-undang raja di eta negara. Teu ngariweuhkeun kan dimin mah lalawana harobi. Mun harobi mah kafir anu merangan Islam, aya dimin mah tidak. Mentak saur Nabi ning man ada dimian faqad adani, barang siapa yang menyakiti kafir dimi sama dengan menyakitiku. Teu ulah diganggu kafir dimi. Da teu ngariweuhkeun. Lajeng wasurito pi makudin, tadi makarak akidnya. Tadi mah akid orang anu transaksi. Ayeuna mah diakadanna tah barang nu dijadikeun alat transaksi. Wasurito pi makudin alai musmanan kana ausamanan milkun lahu ailil akidi alai. Lajeng disyaratkeun nu dijadikeun akadna rek duit rek barangna kudu milik nu akad nya. Syarat barang nu diakadan kudu milik nu akad. Teu sah ngajual sawah batur kitu mah pun teh. Bade mah sawah mah gak teh 5 hektar dimurahkeun. Mana teh eta? Sawah maneh nu batur ya. Coplok syarat teh. Wasurito pima kudin alaih milkun lahu, disyaratkeun nu diakadan kudu milik nu akad atuh. Nungtun pamajikan batur camplang. Bade meser motor mah tinggal diubadag motor lagi. Sabaraha dimirahkeun 5 juta. Piraku 5 juta motor batur pan. Teu jadinya. Jadi alat pembayaran duit nan urang nu diakadan berarti milik penjual gitu. Fala yasihu bayu puduliyin, teu sah ngajual leuwiheun. Nya, leuwiheun teh barang batur dijual. Loba apa namanya? Aya tanah sebidang tanah, aya sertifikat kudu 5 aya nama. Mohon. Ieu nami A B C D U rame kus baheula dengan alam raya baheula. Jangan kada dampit. Wa yasihu bai'u mali ghairihi dhahiron in bana ba'dal bai'i annahu lahu kan ba'a malam warisihi donan hayatahu pabana maitan hinaidin ditabayunin annahu milku wala asaro lidonin khotoin aina bana sihatuhu di anal itiwaro fil uqudi bima fi nafsil amri la bima fi donil mukallaf. Sah ngajual harta batur, sah ngajual harta batur dohirna, tapi batina mah harta manehanana sah. Ya kan dina akad jeung dina ibadah beda. Dina ibadah mah kudu don mukallaf jeung nafsul amri. Lamun dina akad-akadan mah cekap nafsul amri, don mukallaf tadi itu. Kieu urang bade wudu, pertama kudu aya don mukallaf, kudu yakin eta cai suci. Kadua nafsul amri kudu bukti cai itu suci bukan najis. Berarti 2. Urang salat 2 don mukallaf nafsu amri ceuk sayakinan salat abdi sah, ceuk bukti oge sah ibadah. Upami dina akad-akadan cukup nafsul amri, yang penting buktina don mukallaf tadi itu. Contoh aya hiji jami ngaranna teh Opik. Nya nya orang pikiraneun. Opik. Opik teh keukeuh hayang motornya. Hayang motor. Aya motor bapakna. Dipake we nya bapakna teh keur gering. Giridi ge dipake. Ari geus beurang
opik teh butuh duit da ku kabogohna diseret aya ngabuburit nya dijual motor eta teh jam 10 isuk secara dohir harta opik harta bapana kan disebutna dohir tah tapi pas opik ngajual jam 10 bapana teh jam 8 maot secara hukum dohir iya motor nu bapana secara hukum batin opik langsung warisan kan bapana geus maot heula maot heula ngajual heula maot bapana jam 8 opik ngajual jam 10 jadi tah eta disebutna li annal itibaru fil uqud bima fi nafsil amri nu dihitung dina akarna buktina ieu motor milik opik la bima fi dalil kalab sangka opik motor bapana teu dihitung eta kitu kabadinya enteng bisi bapak nanti miara domba loba teh jam deka bapak teh hese nya koret penting berarti turun ke domba nanti dua tungtun we bawa guys bapak nanti serangan jantungnya serangan udara bener baru banyak dijual domba teh tak isuk tah jam 10 bapak na maot jam 8 sakit we jadi dina ibadah mah kudu diiktibar teh dua nafsul amri jeung don mukalaf dina akad mah cekap nafsul amri buktinya don mukalaf tadi itu faidatun lau akhoda min goirihi bitorikin jaizin ma donna hillahu wa huwa haramun batinan fa in kana dhahirul ma'khudi minhul khairu lam yutolab fil akhirah wa illa tuliba kumaha lamun urang dibere duit bantosan tinggalas anjeun contoh aing muina ngaragaul kumaha lamun urang dibere duit bantosan tapi torik jaiznya disebutna dibere hibat ngaranna torik jaiz terus ieu bantosan teh madonna hilahu ku urang disangka duit naon halal padahal wa huwa haramun batinan padahal eta duit teh menang korupsi kumaha tah ayo rampus ya kana bantosan ngajintu aya jami dibere bantosan artos 500 juta bantosan berarti torik jaiz dah hibat ngaranna lajeng ieu duit teh disangka duit halal padahal wa huwa haramun batinan aslina mah haram da menang mau kumaha pa in kana dohirul ma'hudi minhul khair lam yutalab fil akhirah lamun urang nyangka nu narima lamun nu narima nyangka yen ieu duit teh lain tina jalan haram mangka nu narima duit di akhirat moal dituntut namarina meyakini da kesingna ge kesing kiai nu merena ge jelema saleh ahli ka masjid nu lebat bijih tina leta subhanallah walhamdulillah ya Allah ya rabbana wa illa ari kieu mah nu narima teh jang aya curiga manya banget pada kieu berehan teu pugu-pugu eta mah di akhirat digegewek sia luhur teuing eta mah nu deet keur ngadaweuh can boga jang buka liwat teh jelema mawa korma jeung hayam ieu ya hayang karawasan tempo bangetna lamun diyakini ieu jelema bager soleh bukan pengkhianat ai mah lain menang mau cokot pas beres dihuapkeun nang mau oge asa bodo teuing da aing mah teu nyaho berarti disebutna halal moal dituntut ari nyaho mah sia teh badog sia teh bangsat sia teh tukang korupsi barang bere ditarima pan geus nyaho jelema burung ditarima dituntut di akhirat ayo nya ila mun urang aya nu barang bere can nyaho yakini we soleh jang beres teh aman nya bisi iman neng bisi santri ilmu hugi nya tampi we
yakini we imam soleh hamba Allah. Si jadi kiai jaga bakal bade nyumbang tah. Tampung heula we tampilanana. Oh imah duitna duit jelas, prosesna jelas, tampi we tampi. Lamun teh mah teu jelas, geus digunakeun ya hartana urang moal dituntut di akhirat. Tapi lamun nyaho mah beungeut ekstrim, tukang hianat ka rakyat ditarima atuh saruan. Pangihnya kumungin mah. Oh. Ari umumna kumaha Kang? Umumna mah sae. Nu teu umum nu sae teh. Qala huwa Bagawi. Walau istarata aman fid dhimmah wa qada min haramin fa in aqbada lahul bai'u biridahu qabla tawfiyati samani halalahu ukluhu aw ba'daha ma ilmihi annahu haramun halaidun wa illa haruma illa ayyubriyahu aw yuwaffiyahu min hilin qalahu syaikhuna. Lajeng lamun urang meuli beas nganyuk dong urangnya, lamun hiji jalmi meuli beas nganyuk, contoh nganyuk nate 200.000 dibayar nate ku duit haram menang mau. Hiji jalmi meser beas nganyuk lajeng dibayar ku duit haram, fa in aqbadahu lahul bai'u biridoh, lamun ieu beas ku penjual dipasrahkeun dengan keridoanana qobla taufiati saman meme dibayar cek nu ngajual teh ye abdi bade nganyuk beas sakumaha sadeka mun mangga dipangleterkeun we langsung sangukeunnya bisi cantuang tah eta mah halal lahu ukluhu, halal eta beas dituang sate acan dibayar teh. Au ba'da ma ilmi annahu haramun halal atawa geus dibayar ngan anu bari anu ngajual apal ieu nu mayarna teh duit haram halal tidak. Katilu wa illa lamun ayeuna ieu beas dipasrahkeun ku penjual bari teu nyahoeun duitna duit haram, haruma eta beas haram dikonsumsi illa ayyubriyahu ke nepikakeun eta penjual ngabebaskeun eta beas atawa dibayar tina jahat halal. Berat ieu teh. Ceuk ngahutang beasnya abdi sakumaha sadeka muhun. Ku abdi bade disanggukeun budak-budak cantuang geus 5 poe muhun mangga. Eta berarti dihegaekeun ku nu ngajual dikonsumsi memeh dibayar. Halal tah dikonsumsi nata beas ku nu nganyuk. Atawa dipasrahkeun setelah dibayar, mangga diasakan tapi bayar heula. Lajeng ieu penjual apaleun duit nu dipake bayar teh duit haram, da apa eta jalma nu nganyuk beas teh bangsat. Halal di ku bangsat diakan. Lamun kieu mah ieu penjual teu apaleun yen duit nu dipake bayar beas teh duit menang mau. Eta ge bisa halal. Hiji kudu ayyubriahu dibebaskeun. Wios beas nu sadeka teh tong ditaur tuang we halal. Atawa dibayar ku barang halal. Ceuk sanajan abdi garong ieu mah acis ieu mah sares meneng garong ieu mah tapi acis koropak mah sigit ken. Geblek-geblekeun burung. Itu jangan model. Barang beli teh ketat. Taya pentingna punya kepribadian soleh. Ternyata hadirna pengkhianat hukum, hadirna jalma garong ternyata ngariweuhkeun hukum deui kan. Barang beli jadi manyangan surah teh. Head mah gitu gara-gara siap burung aing jadi lieur anjeunna. Lajeng wa surito tina halaman 8. Wa surito jeung disyaratkeun pima kudin alai dina barang nu diakadan tuhruhu sucina makud aleh. Tadi duitna kudu suci, kudu milik. Duitna kudu milik ayeuna pembeli, kemudian barangna kudu milik penjual.
ka salajengna wasuri topi makudin alaih tuhru syarat barang nu diakadan kudu suci ya, kudu suci atawa au imkanu turi atawa barang nama najis ngan bisa disucikan model ngajual samping kakihan sah ya bang Arif ngajual samping kakihan sah dan numelina ngaranna paihan ngan geus kolot dipanggil aki ngajual samping kakihan. Ih mending aku langsung lagi patut ogen ka ampun. Kumaha hukumna salat kumaha hukumna salat nganggo samping kayak ngajahit kihan. Dah gitu. Samping teh kanajisan ya. Sah dijual. Namarina sabab ieu samping teh lain najis, mutanajis, bisa dibersihkeun. Namarina bahasa hukumna au imkanu tuhrihi biguslin, bisa kena dibersihkan. Pala yasihu bayu najin tuh jang teu sah ngajual tai hayam sing dekah hayo ditatanyakeun kumanya hukumna jual tai hayam jang kebun sayuran Mesir datar contoh atanapi jang ngabelok nila mandi ampana teh hayangnya cimaha nyaripnya kuatan bingung mereka kumata cina hejo kabeh tah jang sakleknya pala yasihu bai'un najsin teu sah ngajual najis jual beli teh hayam teu sah kumaha jual anjing palain teh hayam sia ngajual teh hayam geus teu sah kumaha anjing nah jual beli anjing teh panajis. Tapi di rumahnya kang jual beli babi. Iya mah iya bikin koslet eta sirah. Teu sah jang teu sah. Pan di kampung abdi mah geuningan rek melak lauk teh di amparana teh hayam muhun da akang ngalaman nya. Pan di abdi mah sayuran ku teh hayam muhun da terang. Eta jual beli henteu teh jual beli. Kumaha teh eta nakluyan eta mah cek bajuri. Atau nafatul muin juga dua eta mah sistem silinadarkeun. Jadi ya lamun maneh mere teh hayam ka saya nadar mere duit ka maneh. Eta mah teh naon, lain jual beli nadar. Oh jadi kitu cenah mohon. Bisa wae bisa ada di dunia. Namanya. Lamun maneh sedekah teh hayam ka saya 5 karung, saya nadar rek sedekah duit ka maneh 50.000. Jadi eta lamun jual beli mah saklak teu sah. Abdi ngicah teh hayam 5 karung yang ngira tuh. Nah hukumna saklak. Fala yasihu bai'un najsin teu sah ngajual najis. Nya tinggal ka imamana milu. Tapi pancek imam istihori mah teh hayam teh suci heulebok ku sia. Ba urang mah Syafi'i. Bisi mana contohnya kahomrin tuh arak itu najis aing ngaranna khomar teh al mutakhadu min inabin minuman anu diproduksi dari anggur mah teh haram ya. Anu rieu mah nganggur arak teh najis jadi lamun aya jamaah salat mesakan arak batal atau pakaianana kecelakaan cai arak batal dan najis. Upan akan arak mah haram mah diinum. Beda hukum haram jeung najis. Lamun teu sama kana pada melanana seperti ayeuna muamalah budiah. Upami haram mah kana konsumsina. Jadi arak hukumna 2. Jual belina teu sah karena najis, dikonsumsina haram. Wajil dimaitatin kulit bangke teu sah najis. Wa in amkana turuma bitakhallulin sanajan ya arak bisa disucikan jadi cuka bisa. Aw dibagin atawa kulit bangke bisa disucikan dengan disamak.
wala mutanajisin la yumkinu tuhruhu tuh ya teu sah jual beli mutanajis nu teu bisa disucikeun. Walau dahnan aina tanjusu bayasiu hibatu urang boga minyak goreng ya boga minyak goreng anu hese tadi dikihan ku beurit itu kan mutanajis. Ieu minyak goreng nu dikihan beurit teu bisa disucikeun maka teu sah ngajual minyak goreng anu kakeunaan najis karena teu bisa disucikeun. Pan campur teh kok dibikeun bal yasihu hibatuhu aya dipasikeun mah sah. Jangan nyeblok santri HS bener. Itu modelnya. Ya Allah ya Rabbana. Salajengna wa ru'yatuhu ay al ma'qudi alaih in kana muayyanan. Lajeng syarat ma'qud alaih nomor kahiji milkun lahu, nomor kadua tuhruhu, nomor katilu wa ru'yatuhu syarat barang nu diakadan teh kedah katingali in kana muayyanan lamun ma'qud alehna ditangtukeun. Janten syarat barang nu diakadan teh kedah katingali bahasa kolot mah ulah keuna ku bahasa meuli ucing jero karung. Nikah ge pan ma'qud aleh mun diakadan. Jadi lamun pi istri teh kudu katingali ja. Nuhun, lamun istrina ngocadar teh buka heula. Bisi bibir eueuh sapotong. Bisi. Kudu katingali. Terus suing Makassar teu. Kudu cara calon mang bagus nih lenyep. Kudu katingali. Yang kerasa teh ka putri bapak kulis teh jang. Ningali Pak angkin we oh teu bisa kitu. Kita itu adalah makhluk yang kritis gitu. Santri itu harus tegas. Katingali cocok teraskeun teu cocok modif. Kudu katingalinya. Istri sami di mana calon suami teh teh ieu. Alim BGS. Fala yasihu bai'u muayyanin lam yarahul akidani aw ahaduhuma. Teu sah ngajual barang nu ditangtukeun contoh doma, motor, mobil, muayyan, tanah teu katingali ku dua pihak nu akad. Jadi nu ngajual teu ningali anu meuli teu ningali teu sah. Atawa salah satu pihak teu ningali contoh seperti ari nu meuli nawarkeun ari nu rek meserna teu ningali teu sah. Lain dina konteks jual beli unggul karohnihi itu nya. Seperti ngagadekeun. Di mana rek ngagadekeun suatu barang wayahna nu rek narima gade kudu apal barang digadekeun. Wa ijaratihi jeung sewa menyewa. Lamun rek nyewakeun imah nah mana imahna, lamun kamar mana kamarna, lamun motor mobil mana motor mobilna. Naon margina disyaratkeun ma'qud aleh kudu katingali lil gororil manhi anhu. Sabab lamun teu katingali mah aya samar nu dilarang ku Nabi. Tingali dina kitab Kifayatul Akhyar naha an bai'il goror bahasa. Nabi ngalarang jual beli samar. Seperti di kemplang nih. Wa in balago fi wasfihi sanajan ayeuna bebeakan nyipatanana. Ya, motor abdi mas sae kieu motorna mana? Teu aya. Aya maneh ngobrol teh kudu jeung bujur. Sing eces. Wa takbir ru'yatu qoblal aqdi bima la yaglibu taghayyuruhu ila waqtil aqdi. Cukup ningali sateu acan akad. Jadi
Yang penting ningalilah sate acan akad, tapi kudu barang anu galib terobah nepi ka waktu akad. Seperti motor kan terobahnya saminggu misalkan geus ditinggalian teh kayak akadna minggu hareup teh naon da mah robah. Maya motor robah jadi sepeda. Tah gitu. Atawa tanah ditinggalian teh sate acan akad walaupun 1 bulan akadna ti ninggalian teh naon da tanah mah robah. Beda jeung ninggalian tahu jeung oncom, pangkoret-koretnya tukang oncom, can bulukan tera dijual. Pusing itu oncom. Lajeng wa takfiru yatuba bil mabi'i indalla ala bakihi kadhahiri subratin hiburin. Cukup ningali sebahagian barang. Jeung urang meser beas sakarung cekap tinggali luhur tong diaut-aut kabeh. Teu ngaji ieu mah. Meser beas ieu sakarung pucutkeun lah kabeh, teu ngaji. Tingali we luhurna, oh beas ieu sae, mangka ieu beas pali luhur mewakili keutuhan beas nu dihandap. Li beas diudulkeun kabeh ieu mah. Kengeng nya cekap. Wa a'lal ma'i urang rek meuli barang ancur, barang ajur atau oke lah. Mai teh bahasa berasa sekolah mah zat cair atuh. Urang rek meuli minyak sakompan cekape ningali minyak luhurna tong dieurihkeun kabeh di aur-aur di buruan. Jamblang. Mai contohna kecap. Meuli kecap. Meuli kecap ayeuna sakintal, cekape luhurna tingalina, teu kena nilai ka handapna. Kos ningali istri teu beungeut na unggul. Kayak anak cangkeng nah saya gerupa. Kakak tinggalin buat cangkengan make rokna ge leupas. Allah Rabbuna Karim. Lajeng wa misli an mudajin mutasawil ajza. Jeung saperti monster anu sami bagianana. Sampel atuh monster. Kang abdi meser beas sabaraha 2 ton. Canak ka dieu sampelna, canak sampelna misalkan. Kadang-kadang kur 2 liter tak cekap eta ge. Itu kana ditanggali beas unggal karung diucut-ucutkeun teu ngaji teh. Sampelna unggul. Kalau hububi tuh kos sisikian nya. Urang meuli siki pare entong ditinggali kabeh diakui-akui kabeh diaut-aut cekap sampelna. Mana parena? Ieu pare terong. Nu ieu naon ieu? Ieu pare wortol eueuh jangan. Awalam yadulla ala bakihi bal kana suwanan lil baki pi bakoihi atawa eta sebahagian makud aleh teh teu nuduhkeun kana keutuhan kabeh ngan bila mana ayeuna luarna utuh maka ngajamin jerona utuh model ka koste rumani urang meuli dalima entong ditempo jerona cekap ningali cangkangna di mana cangkangna mulus biasana ngajamin jerona ge naon mulus gitu. Wabadi wabaidin jeung nog urang meuli nog tong hayang nyahojar pupus-pupus dasar teu ngaji. Cekape cangkangna tingali meser nog 1 kilo tingali cangkang sae teraskeun. Mana deui wa qasrati suplan linahwi juzin urang meuli kalapa. Mun meuli kalapa tong hayang nyaho jerona cekape cangkangna tingali pariksa. Meuli samangka teu kada dibelahan ja geus hiji-hiji tingali. Mun kohok we berarti aya hileungan gitu we. Payak piruyatuh tu li anna solaha batinihi fi ibqaihi karena beres jerona ku sabab beres luarna ya gitu tah. Mun meuli kalapa luarna mulus jerona ge mulus. Mun meuli samangka cangkangna sae jerona ge sae. Mun meuli jeruk ayeuna luarna sae jerona ge sae. Wa ilam yadulla huwa alaihi. Sanajan teu ngajamin nu cangkangna alus jerona alus kan. Ya mah hukum dohir. Wala yakfiru yatul qasratil mulya inin akodat asupla. Teu cukup nempo cangkangna unggul lamun jerona geus teu as. Maksudna lamun meuli kalapa asak teu cukup ningali cangkangna. Tapi rasabna sabab cangkang jero geus teu as batok ngaranna.
mentak meuli kalapa asak mah rata-rata geus dipesek. Sebab meuli kalapa asak teu cekap ningali cangkang tapasna karena cangkang jero batok teh geus teuas, mangka rata-rata meuli kalapa asak mah geus dibeulah, geus dipesek. Kitu tah hukumna. Beda jeung meuli dawegan. Da batokna masih kana hipu, mah cukup cangkangna unggul DGN. Dawegan beres. Oh ieu mah kalapa hejo. Dasar teh nyaho asal hejo we. Hanes kalapa hejo mah jerona beureum. Eta kalapa hejo. Oh jadi kalapa hejo beureum, sanes nya. CM cepat merah cangkang merah ini itu datar abdi jang piki mah pada meser naon ieu dawegan obati kalapa ngora cekap ningali cangkang luar tapas ngaranna bade meser kalapa asak berarti kerah ningali batok eta mah tong ningali kalapana sebab aya kalapa ku bulan jadi bulan teh sok kadangan kalapa ting bulan naon eta ting bulan alaheun ting bulan naon jangan ngadeng aya bulan ngadangan kalapa cek bulan daeng mah jauh di ditu banyak jadi kata kalapa padahal mah nusuk ngerawat kalapa mah bajing jelema banana bajingan tengah gitu wa yustaratu aidon qudratu taslimihi disyaratkeun deui makud aleh kudu bisa dipasrahkeun syarat farumuin syarat barang nu diakadan kudu bisa dipasrahkeun ka pembeli. Fala yasihu bayung abikin. Teu sah ngajual abid mabur. Bade meser abid mah. Sae. Mulus. Sabaraha? 5 juta. Kok murah amat? Mana abidna mana? Geus sabulan kabur nya teh jadi. Manya ngajual barang kabur. Bade meser manuk mah sae teh sorana ge mau amar ge lewat. Mana manukna teh hiber. Camplang. Atuh teu kudratu taslim eta. Wa dolin teu sah ngajual barang leungit. Bade meser motor mah pokona gagah motor abdi mah. Kieu. Mana motorna? Bangsat nya tah. Camplang jijak kadinya. Mana deui? Wa magsubin li goiri qadirin alantizaihi teu sah ngajual barang digasab kadinya aya dipaling digasab beda aya dipaling mah diambil harta untuk dimiliki dat hartana ari gasab mah tidak untuk dimiliki tapi kemanfaatan diambil kos mah kesnal batur teu bebeja gasab ngaranna haram hukumna muka bogoh batur dibawa mun eta mah ahram teh mah nah gitu gasab ada pan aya suku anu teu ngaji mah pan senal saha we asup nya. Nuhun, beda jeung suku nu ngaji gitu. Babaturan we teh karajat. Kena ya. Untungnya uli maridohu nya. Geus pada maklum ridho na. Dari kobong mah kudu kitu lah. Kadang aya santri pan teu pernah meuli kopiah tapi kopiahna ganti we aya. Kebisaan teh. Jeung sirah batur teh sarua jeung sirah manehan. Gusti nu ya Allah ya Rabbana. Minyak wangi terak ngeusi meuli. Maek Jumaat teh nggal kamar di papai. Odol kitu. Ti kobong teu mau ti eta. Ti kobong teu mawa sabun balik ke WC mawa sabun batur. Disebutna teh kreativitas tanpa batas. Nulu cuma ari datang mas santren sorangan pas balik duaan mau anak batur. Kamana teh lebaran. Kitabna teh robah patumuin jadi cilian. Kekenelah santri ngaranna ge. Salajengna wa kadzalika samaku birkatin sako tahsiluh. Nya kitu di teu saja ngajual lauk di kulah nu hese di ala. Goror pan teh sama. Bade mesa lauk mah pon baradag di kulah tuh. Ala tuh nya teh hese. Teu jadi ya. Teu sah. Muhimmatun